إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وجميع شيخنا ومشايخ شيخنا وخصوصا شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني شيخ الشيخ عبد الله مبارك بن محمد والشيخ الشامل صاحب الوفاة تاج العارفين ومهدي الشاطبي ومهدي قرطبي كيجي عبد الله حمد وميد وسبك بنت وقصد سمبر ومهدي محمود وينسلي وجه مستورك يوم الشرقي وسمسكي يسلس وجه مسؤولا Sanya wis menjadi ngatur zaman Syekh Umar bin Sa'id Azhar bin Baz al-Sallallahu alaihi wasallam. Usyid isabila al-salam mursi wa sayyid bin Sa'id. Madad an-nabi madadihim wa adal barakatihim aghithun nabi dan aghithun nabi an aghithun. Nas'alukum al-barakah wa syafa'ah wa karam wa sawab. Wa satum rusulu wa dhi'sulu wa qad al-hawaj min Allah. Allahumma aftah lana bi fadil al-arifin. الفاتحة الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم. Di bawah disampaikan bahwa setiap nafas kita itu adalah satu langkah kita menuju Allah. Apabila setiap nafas kita itu diisi dengan zikir kepada Allah, maka setiap waktu adalah waktu kita mendekatkan kepada Allah. Mendekatkan diri kepada Allah itu ada dua pemahamannya. Ada muraqabah dengan ibadah, dengan riyadhah, itu muraqabah. Muqarabah, taqarrub, muqarabah, mendekatkan diri kepada Allah dengan amaliyah. Ada muraqabah. Muraqabah itu melakukan pendekatan secara ruh. Dalam setiap nafas ini, kalau terus nafas ini kita pakai untuk berzikir kepada Allah, maka saat kita berzikir kepada Allah, setiap nafas itu adalah jalan kita mendekatkan diri kepada. Jadi kapankah seorang salik melakukan pendekatan kepada Allah? Setiap nafas. Setiap napas, ya walaupun ada waktu-waktu yang kita khususkan untuk tukang ngaritnya nanti asal. Kapan kita melakukan pendekatan kepada Allah? Setiap nafas, kapanpun. Jangan menunggu-nunggu nanti kalau sudah, kan hikamnya juga belum selesai. Jangan. Saat kita diberi kunci oleh guru mursyid melalui para wakil talqin, lakukanlah langsung pendekatan kepada Allah. Jadi sejak kapankah kita melaksanakan zikir khafi atau muraqabah? Sejak sekarang. Maka Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu an mengatakan la tataraqqab furughal aghyari. Bismillahirrahmanirrahim. La tataraqqab furughal aghyari fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabati lahu fima huwa muqimuka fihi. La tataraqqab, jangan kamu menunggu-nunggu, ngintip-ngintip, menanti-nanti furughal aghyari, selesainya segala urusan. Jangan nunggu-nunggu selesai semua urusan. Karena kamu menunggu selesai semua urusan itu, fa inna dzalika yaqta'uka an wujudil muraqabah, akan memutuskanmu dari kamu menemukan muraqabah, akan memutuskan kedekatanmu kepada Allah. Fima, pada tempat,
Huwa Allah muqimuka fihi, telah menempatkanmu di sana. Allah sudah mentakdirkan kita untuk dapat mengikuti mastaka ini. Allah mentakdirkan kita untuk mendapatkan ijazah thariqah. Allah sudah mentakdirkan kita untuk mampu melaksanakan zikir jahar maupun zikir khafi. Jangan dinanti-nantikan. Ya, ayeuna mah urang ngajina we heula, kewe ka Allah nama lamun geus rada santai. Padahal Allah sudah tempatkan kamu pada makom itu. Geus dibere tiket keur init, sudah diberi tiket untuk pergi, malah santai. Kela ceuring can beak udud cenah. Ieu dahareun loba keneh, akhirnya tertinggal atau terbawa oleh bisnya. Tertinggal. Maka semakin jauhlah kita dari Allah. Itu yang dikatakan manizdada ilman, siapa orang yang bertambah ilmunya, walam yazdad hudan, tapi dia tidak bertambah hidayahnya untuk terus mendekatkan kepada Allah, maka lam yazdad, dia tidak bertambah illa bu'dan, kecuali semakin jauh dari Allah. Ilmu nu ku urang digarap ayeuna teu buru-buru ku urang dipake, lain mungkin deket kalah mungkin jauh, lain mungkin semangat kalah mungkin wegah gerasok dingkeng. Nanti insyaallah pada malam Senin nanti atau hari Senin kita nanti akan diberikan ijazah insyaallah oleh kakak kami, karena beliau yang lebih kompeten dalam bidang itu. Diberi ijazah kurang lebih 15 aurad. Jangan nunggu-nunggu kewe lamun geus rineh, lamun geus santai, tungtungna jadi wegah. Seperti membayar cicilan. Kewe geus deukeut kana waktuna, meungpeung aya ayeuna bayar buru-buru. Mungkin dengan waktuna mah kalah wegah, aya keperluan itu, aya keperluan ieu. Nu tungtungna dicokot motorna teu kabayar. Insyaallah sih kalau aurad itu tidak basi. Untuk kieu aya abdi baheula pernah ngiluan ijazah, ayeuna kudu ijazah deui teu? Enggak. Cuman posisinya kita jadi jauh. Kira-kira bisa dipahami tidak? Saat ada kesempatan lakukanlah. Dan kesempatan itu mahal atau murah? Karena siapa yang menempatkan kita pada kesempatan itu? Allah. Allah memberi kita kesempatan ini bukan hal yang murah, saudara. Berapa ratus ribu malam ini orang yang ingin mengikuti seperti bapak-bapak ini, ibu-ibu ini di sini, tetapi dia tidak dapat mengikuti karena mungkin dia tataraqo furugul aghyar, riweuh keneh, duh ieu teh aya keneh pada melan, duh itu tuh, aduh jadi tinggalin tuh kan. Substansi di sini adalah menunggu-nunggu bersih dari selain Allah. Jadi engke rek deket ka Gusti teh mun geus naon bersih. Kalimat intinya adalah fulughai aghyar, hilangnya segala sesuatu selain Allah. Al-muraqabah, pendekatan. Masalah. Seorang salik malas melakukan ibadah karena ingin bersih dulu kolbu diri dari selain Allah. Padahal justru dengan melaksanakan amal itulah akan menghasilkan kebersihan kolbu dari selain Allah. Nanti juga di atas dalam masalah zikir akan dijelaskan. Tetapi ya ada baiknya di sini mudah kita sampaikan dulu. Mudah-mudahan nanti bisa disampaikan lagi. Ada orang yang mengatakan Kang abdi malin teh hayang dikira itu can bisa hadir hatena itu. Can bisa fokus abdi ngalamun keneh wae abdi mah. Jadi engke we lah upami tos abdi teu pati loba pikiraneun bangunan teh bisa fokus insyaallah gitu. Di bawah kan sudah saya sampaikan ngaran-ngaran aya bahasa engke upami atos neme bade jadi moal. Wow.
Contohnya itu Allah berikan contoh hikam kepada saya. Pada suatu malam, biasa kami ini nerima tamu itu jarang siang karena termasuk PHBI, Persatuan Hudang Berang Indonesia. Jadi biasanya tamu itu datang malam. Selesai tamu terakhir itu jam 1:30-an. Istri saya sudah, ayo bobo, mumpung di bumi, mumpung bisa istirahat gentong nampi tamu wae. Merekan atuh kusia jangan tadi handap. Lalu tiba-tiba pas saya lagi beresin barang-barang mau turun ke bawah, datang seorang laki-laki, mau disebutkan karena bisa menengalikeun ngadengkeun di ngamuk kede-kede. Datang teh naik ka abdi teh jol. Wah, kieu da Kang lah. Kieu naon? Wah, juot lah. Juot naon aing mah teh jangan naon jeung si juot-juot wae. Pusing Kang lah. Pusing mangising bari udud ngalapus bari ngising. Kieu Kang, begini nih kalau menikah tanpa ada rasa. Dipaksa menikah tuh begini Kang jadinya. Bener jadi. Goblok apa itu. Naon ieu teh naon? Pamajikan atuh banguseun. Hor nu kawin maneh. Nah jadi ngadat ka aing. Dek teu ngilu ngasaan teu jadi. Marah-marah. Lagi dia ngobrol tentang keluh kesah istrinya, menjelek-jelekan istrinya. Tiba-tiba datang lagi satu mobil. Mawa budak pamajikan. Naon sia di dieu? Naon sia ka dieu? Cicing ieu mah aing deui mah sia. Kumaha aing eta? Ini rumah saya, bukan rumah kamu. Terserah saya mau nerima siapa aja. Duduk. Awewe biasa langsung curi. Akang kumaha ieu teh gerak kang da kieu ai kapaksa teh. Da beula teh abdi teh alim sabenerna mah. Mamah da keukeuh. Udah aing ge mung cek dieu. Geus saya naon. Lalu pas dia diam semuanya, saya tanya, "Ai ieu anak saha?" Nya anak abdi atuh ti saha? Nya ti dieu da teu kawin 2 kali. Bener ieu anak maneh? Heeh. Hor ongko maneh teh kapaksa tapi boga budak. Katanya terpaksa tapi bisa punya anak. Asumsinya kan kalau terpaksa tidur juga nggak bareng dong. Terus moal hudang dah kapaksa mah. Ai moal hudangnya bisa jadi budak itu. Emangnya di letter? Kan harus divaksin kan? Terus jawabannya apa? Ya Kang, sajen gitu kita majikan. Ai di gasrik-gasrik teh mah hudang we. Lalu lain kapaksa sih mah beuki bae. Sehingga saya katakan, oh di sana saya punya pemikiran. Jangan nunggu bersih dulu. Jangan nunggu baik dulu. Walaupun dalam keadaan kini gasrak wailah kali lama dah hudang. Betul? Jangan nunggu waktunya itu, waktunya ini ayeuna. Da ayeuna mah dikirna kitu pati fokus, rek bari fokus, teu fokus digasrak-gasrak melila kali lama hudang lah. Lakukan aja terus. Terus saja muraqabah kepada Allah. Dekatkan diri kepada Allah. Barang tentu nanti ada tata cara muraqabahnya. Baik. Jadi terus aja berzikir, amalkan saja terus dalam keadaan apapun. Dalam keadaan jangan nunggu kaya baru sodako saja dalam keadaan susah. Ya mudah-mudahan nanti sudah kaya juga bisa sodako. Jangan nunggu baik dulu baru mau ibadah. Ibadah saja dulu nanti juga baik gitu. Paham tidak ini maksudnya? Kadang-kadang kita itu kan pengennya
kalau sudah gitu ngawangong eta sok nu heueuh cenah. Kin lah insyaallah abdi oge. Jadi eta bahasa teh hampang teh diucapkeun ku bibirna teh. Betul atau tidak ini sahabat? Hah? Sahabat-sahabat Mastaka ini ada yang pernah ngomong gitu ada? Kapan kita akan bersih? Kalau kita mau membersihkan. Di mana? Di mana saja. Pancek abdi oge kusaha marifat. Iraha. Di mana? Keur kumaha? Teu kudu ngadaguan waktu kitu kieu we. Ning hasilna kieu keneh udah hasil lagi kumaha? Kieu we awak mah. Kabab nu diolah lagi lain awak da lain ilmu persilatan ieu mah tuh. Nu diolah lagi naon? Ruh kita, kolbu kita. Maka Ibnu Athaillah menambahkan la tastaghribuku al-aqdari ma dumta fi hadhihi dar. Fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahiqun wasfiha wa wajibun na'tiha. La tastaghrib. Jangan heran kalau sampai wuku, kamu jangan kaget. Ghoriba teh aneh, tong sok ngarasa aneh. Wuku al-aqdari adanya kesalahan-kesalahan. Ini hampir mirip dengan hikmah pertama. Kenapa saya zalal lagi, terpleset lagi, jatuh lagi, la tastaghribuku al-aqdar. Jangan kaget kalau ada kotoran, kalau ada kesalahan, kalau terpleset, madum tafi hadidar selama kamu di dunia ini. Di dunia mah pan kawas main ular tangga, apal ular tangga ente ieu nu hadir. Isi teh nyaho ular tangga deh. Kira aku kan aya oraina tangga berarti teh nyaho. Boga gamarna ular tangga teh jang. Kajeng nunutan. Ayeuna lamunan eueuh dina tulisan ada moal jadi kawas tanwin. Nah, ular tangga. Apal teu? Make naon tah ular tangga teh? Dadu dikonclong. Bijil genep tah. 1 2 3 4 5 genep. Konclong deui 3 nepi kana tangga kumaha? Naik. Saat kita zikir, amaliyah, aurad terus ketemu dengan hidayah Allah, naik. Amalkeun deui, papanggih jeung orai kumaha? Turun deui. Begitu namanya juga di dunia. Dangarana ge di dunia aya alusna, aya gorengna. Nu teu meunang leungit mah lain leungit gorengna, da aya gorengna wae di dunia. Jangan begini, urang mah masih kene butut kene wae. Nya da di dunia. Namina dina bak sampah sanajan dompet LV teh naon? Louis Vuitton. Nah, dina bak sampah mah disebutna naon? Sampah. Dangaran lagi di dunia aya wae gorengna. Fa innaha ma abrozat, karena Allah, karena sesungguhnya kotoran-kotoran itu dunia ini ma abrozat tidak akan tampak illa ma huwa mustahaqqun wasbiha, kecuali memang Allah tetapkan. Wa wajibun natiha, dan Allah tetapkan kepada kita. Jadi perkara nu didohirkeun di dunia mah jalanan we kumaha di ku Gusti Allah dikitukeun. Tapi tong sok ngahajakeun. Naon maneh make zina? Pan ngaranna ge pihadhihi dar kan. Jadi ma abrozat abdi moal zina kieu kecuali ku Allah dikiekeun. Sia mah ngahaja bari beuki teh mah. Jangan. Tong sok ngahajakeun, tetapi namanya di dunia jatuh lagi. Apakah kita harus putus asa? Tidak, bangkit lagi. Maka Allah memberi substansi dalam hikmah ini sebagai sok suci.
Kadang-kadang urang mah sok cijerepe siga pangsuci na nyaho di dunia keneh. Ngaran di dunia mah aya ku kotoran. Mun siga pang mahalna nyaho dina bak sampah. Gang anggar bae disebutna teh naon? Al-aqdar artinya kotoran, abrozat artinya nampak. Baik. Masalah. Seorang salik sering terjebak karena semangat ingin suci, tapi masih terpeleset pada kotoran. Maka akibatnya meninggalkan tugas. Jadi baik kita katakan 1000 kali jatuh. Dangar lagi di mana? Di dunia mah. Bisa orang benar di dunia bisa? Bisa orang salah di dunia bisa? Yang tidak akan salah itu hanya Allah. Saat Allah memperlihatkan kita baik, Allah sedang memberi contoh kepada orang lain. Saat Allah membuat kita jelek, Allah sedang memberi pelajaran kepada kita. Maka Allah tidak pernah salah. The God never wrong. Tuhan itu tidak pernah salah. Jadi ulah nyalahkan Allah, tapi ambil hikmahnya dari setiap kesalahan yang kita lakukan. Bahkan dulu waktu saya zaman jahiliyah, saya daknya eta tuh mang lah. Salahnya itu yang menjelaskan hikam ini harusnya bukan saya. Saya harusnya mendengarkan introspeksi diri, Ya kumaha deui atulah ayana ieu urang keureuh keneh nu kieu ge nya. Bener teu? Atau ganti we? Nah, jadi dulu saya waktu zaman jahiliyah kan nakalnya enggak ketulungan. Akhirnya saat saya nakal da eta reuasna we dina mobil atuh ditinggalin aya kumis ini. Naon mang? Ditinggali teh. Sia keur naon di dieu? Amang keur naon? Pugu aing keur mabok teu wawu. Bapak geuningan cek urang teh. Digusur, dipukul, digebugan. Lalu saya disuruh taubat di Cikundul waktu itu. Taubat sia. Babal masya ngerakeun ngaran aing. Akhirnya saya di sana tobat, astagfirullah. Pas sudah begitu ada nggak tahu orang mana, nggak tahu orang tua, nggak tahu apalah pokoknya mah jelema aki-aki. Kunaon cep? Biasa Pak. Migawe kesalahan, migawe dosa alus, tinggi jeung alus goblok ge. Tapi eta membekas omonganana dina hati abdi. Teu naon dangaranna ge di dunia jang. Teu naon migawe kasalahan, asal tiap kasalahan meunang hikmah. Ngantong sakali-kali migawe kasalahan nu teu meunang hikmah. Da Allah mah moal salah. Tidak apa-apa kamu berbuat kesalahan. Asal setiap kesalahan mendapatkan yang tidak boleh kamu melakukan kesalahan dan tidak memiliki hikmah. Tong tepikakeun sakola tapi teu meunang gelar. Ngaran-ngaran aya pendidikan, aya kesalahan pasti ada pelajaran. Nah, pelajaran itu adalah hikmahnya. Yang orang bodoh adalah sudah melalui kesalahan tapi dia tidak mendapatkan pelajaran. Sidik tadi teh mau motor kitu teh jolet kitu deui atuh jolet deui hor aya mah. Karena ternyata anak yang bisa jalan juga karena pernah jatuh. Orang yang bisa naik motor bagus itu karena pernah tisuk-sruk. Yang para pemain freestyler yang make motor yang jumping ti ka luhur teh pernah murageun teh kudu 2 kali 3 kali bepotong cokor teh. Hayang bisa gitu teh. Nah, seperti itu. Jadi saat kita berbuat kesalahan, ambil apanya? Hikmahnya, ambil pelajarannya. Cepat. Harus cepat kita ngambil pelajarannya. Harus cepat kita sadar. Dak urang nyeun kesalahan di keluarga. Buru-buru cokot hikmah. Oh, berarti tong kanyawan si eta gitu. Lain ngeunang hikmah atau teu magolok kalau minggit ceureuh.
Goblok tinggal SMS tidinya makanya one way berarti tong tina HP ieu lain geus tong kitu deui. Ambil hikmahnya teh gitu lain. Oh berarti tong make HP ieu ya kudu make HP nu ieu ngaran teu kanyahoan. Kitu deui. Sudah tinggalkan karena kamu mendapatkan pelajaran. Karena mahal hadirin, experience it's the best teacher. Pengalaman adalah guru yang terbaik. Gitu. Hanya Rasul yang tidak pernah salah. Hanya Qutbul Qutbi yang tidak pernah salah. Kita ini banyak salah. Cuman sayangnya kesalahan yang kita lewati karena tidak ada bimbingan guru, kita tidak mendapatkan pelajaran. Maka hari ini kita belajar mastaka, kita belajar hikam, kita belajar tarekat. Mari kita ambil pelajaran dari setiap kesalahan. Maka semakin banyak kesalahan, semakin banyak pelajaran. Semakin banyak kesalahan, semakin banyak pelajaran. Karena hadirin, ketahuilah, ingatlah, ayo salik, bahwa orang baik itu pasti pernah punya cerita. Dan orang jahat itu pasti juga punya harapan. Orang baik pasti punya. Jadi nu alus ayeuna teh paheula teh pernah buka dongeng edan eta teh mah. Mantak tong sok suci jadi jelema teh sarua pernah edan. Dan orang jahat itu jangan kita putus asakan. Saat dia jatuh mari kita semangati. Karena orang tidak baik itu masih punya harapan. Karena mohon maaf ini kalau bahasa saya kurang baik. Karena ini bicara dari hikmah yang saya dapatkan. Jadi untuk menunjang hikmah ini kita pakai hikmah yang ada pada diri kita yang saya juga belum seberapa hikmahnya. Karena sebenarnya tidak ada murid yang salah. Tidak ada murid yang tidak baik. Yang ada dia belum bertemu dengan guru yang baik. Tidak ada murid yang tidak. Yang ada belum bertemu dengan guru yang. Apakah ibu bapak ini ada yang pernah mendengar namanya Umar bin Khattab? Dia mendapatkan gelar Umar Al-Faruq. Sehingga diceritakan pada sirah Nabawi yang saya baca atau dari kitab Hayatus Sahabah bahwa rumah jalan di depan rumahnya Sayyidina Umar itu bersih, bagus. Kenapa? Karena tidak pernah ada yang melewati. Lewat modar. Fogo eta mah lain saha kadua gaplok deui pokona dilieu katempo modar. Tidak ada satu orang pun yang berani kepada Umar. Karek ngadenge ngaranna oge rampok teh geus lumpat gitu. Karek ngadenge naon? Kenapa jadi tidak baik? Karena belum bertemu guru yang baik. Saat beliau bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan Sayyidina Umar yang terkenal garang, galak, habis-habisan, orang yang paling tidak baik, dia menjadi khulafaur. Saya pikir yang hadir di sini tidak ada yang sejahat Umar. Hei, nu hadir, ayo salik. Encan beureun mah mati ka modaran jelema dicacag. Hatena dihakan. Pamajikanna ngadat, pamajikanna disabat. Umar pokona mah mun geus ngadat ka hiji jelema indung bapana beak, anak-anakna beak kabeh dipodaran kabeh. Sok sia ngaku dulur si eta dipodaran gua aing ceuring. Tapi kakeun lamun aya nu digebugan ku Sayyidina Umar mah eueuh nu daekeun nyampeurkeun da bisi kabawakeun. Sejahat itu orang, tapi bertemu dengan nur ala nur, cahaya di atas cahaya. Lalu terpaparlah cahaya Rasulullah ke dalam hati Sayyidina Umar. Bahkan dia menjadi orang sahabat yang paling spektakuler, yang paling hebat, yang membuat terobosan-terobosan. Mana di antaranya Al-Quran, terobosan Sayyidina Umar. Masjidil Haram, terobosan Sayyidina Umar.
Sholat tarawih 20 rakaat, terobosan Sayyidina Umar banyak sekali. Mang emer butut teh keur dina bak sampah mah. Ari geus dina leungeun tukang lekdut mah coba runtah atawa duit. Saya ulangi, sampah ember belah atau apa itu barang-barang kayak gitu, kalau di tempat sampah namanya apa? Tapi kalau sudah di tempat daur ulang itu uang atau sampah? Uang. Mantak tika di kilo dibayar oke pantai teh duit beneran. Lamun teu aya duitan mah keur naon atuh jelema tukang mulung eta? Isengnya di mah iseng wah moal. Maka mari dalam hikam ini kita mendaur ulang diri kita. Mendaur ulang. Boleh kita berbuat salah boleh? Kesalahan yang sudah terjadi kita sesali atau kita putus asa atau kita bangkit. Maka saya ingin yang hadir di sini kita berubah semuanya. Siap berubah siap? Saya ingin memberikan salam perubahan. Kudu aya salamna perubahan mah. Kudu aya niat iktikad di jero. Hesedinya ya kan jelema nu geus aya di alam lahut kieu salam perubahan. Tingali salam perubahan mah. Mun ceuk abdi ke salam perubahan, angkat tangan kanana udegkeun ka handap. Bisa gitu. Bijilkeun sorana kabeh. Bisa cici. Sakali deui bisa. Dua anak pasti bisa kulantaran Ahlus Sunnah wal Jamaah urang mah insyaallah urang pecakan entong bari nyekel sidit kieu eta kieu ayo salik lah baik itu bukan hanya ngomong siap langsung ayo salik salam perubahan bisa pasti bisa insya Allah. Salam perubahan. Bisa, pasti bisa. Insya Allah. Yang tidak bergerak mudah-mudahan tidak stroke, amin. Yang tidak mau bergerak itu adalah Ashabul Kahfi yang belum bangun. Jurumiyah saja, kitab Jurumiyah. Ada yang pernah ngaji Jurumiyah? Setelah bab kalam itu bab apa? Ada bab mabninya tidak? Bener ngaji Jurumiyah teh. Baledog ya. Pernah ngaji Jurumiyah teh? Ada geus bab kalam teh bab naon? I'rab. Aya mabnian teh? Aya belah mana? Ieu Jurumiyah lain alfiyah hor itu. Aya alfiyah mah aya al-i'rabu wal bina apa itu teh? Na Jurumiyah aya teu? Teu aya. Nu aya ngan kurbab naon? Bahwa setelah kita mengetahui tentang kalam, tentang strategi, tentang tata cara untuk menjadi orang baik, berubahlah. Ngeus eueuh mabni deui robah langsung itu. Ieu mah geus apal alus kitu keneh wae berarti teh mah getol butut we beuki betawa beuki. Lakukan perubahan. Salam perubahan. Bisa. Mudah-mudahan Allah merubah orang sadaya amin. Ma tawaqqafa matlabun anta talibuhu bi rabbika wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsika. Artinya nya matawaqqafa tidak akan berhenti. Matlabun sesuatu yang dipinta, lain matlabna kita bagaimana? Matlabun teh perkara nu dipenta. Anta engkau talibuhu memintanya birabbika dengan keagungan Allah.
Jadi tidak ada yang sulit saat engkau memintanya kepada Allah, dengan kemuliaan Allah, dengan keagungan Allah. Wala tayassara, dan tidak ada yang mudah. Matlabun, sesuatu yang diinginkan, anta engkau, talibuhu memintanya, binafsika dengan dirimu. Jadi kalau kita meminta dengan kemuliaan Allah, ada yang sulit atau tidak kepada Allah? Tidak ada. Tetapi kalau kita memintanya dengan diri kita, aya nu babari teu keur urang. Eueuh mah. Wah, ngorong babari keur cager, coba lamun leungeunna keur potong. Hayang ngorong ieu rengkeng, ieu potong, ngorong hese bukan. Betul? Wah, dahar, gampang dahar. Sok bisul we dina sungutna dua siki. Gak ada yang mudah bagi kita, gak ada. Sekarang pertanyaannya, segala sesuatu itu ingin mudah atau ingin susah? Maka jangan pernah segala sesuatu kita yang memikirkannya. Jangan mengandalkan kita. Jangan mengandalkan diri kita. Kalau mengandalkan diri kita, kata Allah, siapa sih loh? Ari Allah siapa? Kos nu bisa wae, tidak ada yang mudah. Kalau oleh kita tidak ada yang mudah. Kalau oleh Allah tidak ada yang susah. Maka saat segala sesuatu yang sulit kena pada diri kita, pasrahkan kepada siapa? Eta ada mana masalah itu di pikiranku sorangan. Nu nyieun urang saha? Nu nyieun langit saha? Nu nyieun bumi saha? Yang membuat kehidupan kita siapa? Jadi yang membuat masalah juga siapa? Nah, itu makin di pikiran ku otak urang. Pantes we. Jadi teu panggih-panggih jawaban. Mah, nyeun kopi lah 3 gelas. Rokok 2 bungkus. Reka mah rek mikir aing di tukang. Goblok teu loba masalah ieu kumaha ieu. Isuk-isuk teh lain kalakah menang solusi ngajejepleng we. Kunaon Pak? Ungap jeung lambung ripuh hon. Bagaimana kalau ingin punya solusi? Tidak ada sesuatu yang sulit bagi Allah. Maka mohonlah dengan keagungan Allah. Masuklah pada maidanul fikrah. Masuklah kepada kumparan cahaya Allah. Allah nanti yang memberi solusi. Nah, mulai nu babari kemana yang memual atuh. Boro-boro kitu baheula keur lemet pakai calana gitu bisa. Kemudian makikeun hirup ayeuna. Ingin meningkatkan makom oleh sendiri. Aduh, wah yang naik pangkat ku sorangan. Substansinya itu ingin naikin makom oleh siapa? Sendiri. Saat kita sulit untuk menaikkan makom kita, makom wusul kita, suluk kita, mengolah diri kita. Contoh, sulit menembus kolbu kita. Da moal bisa aku maneh moal. Makanya di sana, di awal-awal, sebelum kita zikir, diawali dengan tawasul dulu kepada Rasulullah. Setelah itu membaca istighfar, bersuci dulu. Setelah itu membaca lagi sholawat supaya sampai kepada Allah. Lalu disampaikan munajat ilahi anta maksud. Supaya disampaikannya oleh siapa? Oleh Allah, dijalankannya oleh Allah, tidak oleh kita. Capek mangku sorangan. Tawakofa itu macet, tayassara itu mudah. Masalah seorang salik sering terlalu percaya diri, menganggap bahwa mencapai peningkatan tingkat kurbah dengan kemampuan sendiri. Di bawah disampaikan sawabikul himam la tahruku aswarul aqdar. Sehebat apapun kamu tidak akan mampu melawan takdir Allah. Jadi bagaimana caranya? Coba saya mau tanya gini lah.
Ada yang bisa merubah takdir tidak manusia? Siapa yang bisa merubah takdir? Maka caranya kalau ingin dirubah takdir, dekati siapa? Tidak ada yang susah kalau untuk Allah. Contoh gini Pak, waktu itu saya ke Malaysia karena kemuliaan Pangersa Uwa, kemuliaan Guru Agung Pangersa Abah. Akhirnya kami dekat dengan TYT, Tuan Yang Termulia Negeri Sabah, Tun Datuk Sakaran, Tun Datuk Sri Bangginda Panglima Haji Sakaran bin Dandai. Salah ngaran, cilaka syaku ajudan. Tun jadi Tan, Sri Panglima jadi Sri Hungkul, ngamuk itu. Tun Sakaran. Lalu kami jalan-jalan lah bersama beliau, disebutnya pusing-pusing. Ustaz nak pusing-pusing ke di KK Kota Kinabalu. Nak lah ayah anda, tapi bila-bila lah nanti insyaAllah. Tak, ayah anda ni seba-seba ni, masa banyak. Jom, ayo. Orang ningal jalan-jalan. Lalu saya melihat, ia dibawa ke mall yang mahal. Saya melihat kan, tajam harga nak mun dirupiahkeun kuat 70 juta. Datang deui, masuk lagi ke toko jas. LV itu jasnya itu harganya sampai kalau dirupiahkan itu 65 juta. Kelas aing moal ieu menang kantong lagi moal ieu mah geus nuhun aing moal teh. Ya kan kayak santri kan begitu, masuk ATM bukan ngambil duit, ngadem. Kan ada AC-nya. Akhirnya anda mau apa? Tak ayah anda, tak ayah teh tekudu. Cakap lah, kecek lah, apa? Tak ayah, cukup insyaAllah. Tak apa. Tadi nampak jam, taklah, nampak saja itu. Aing siun dengan harga naga. Jas juga tadi, ni, lihat shirt, iyalah tapi tak payah, insyaAllah nanti kami beli, insyaAllah ada di Indonesia ada. Taklah, ni ayah anda dah beli apa yang anak lihat. Aduh sia, munku orang balanya, mikirlah Dunga jual sawah. Eta teh karek raja, karek gubernur. Coba lamun jeung Allah aya nu hese moal. Kenapa hidup kita sulit terus? Karena tidak ada campur tangan Allah di sana. Karena kurangnya kepasrahan kita kepada Allah. Sehingga orang meraragagan itu ke Allah tongnya. Cek Allah teh suka tuh becus wae tuh. Maka hadirin, ini mudah-mudahan dah jadi ibrah, jadi contoh untuk semua ya. Mudah-mudahan ini. Kenapa sampai hari ini saya tidak pernah mengaku saya punya mobil? Kenapa? Lamun orang kudu diomean ku urang. Hoto bayar pajak kurang. Mana orang ini banyak ya mano bapak, ya mano umi. Nanti pas mau bayar pajak Pak, ya waktu udah bayar pajak mobil bapak kumaha ieu? Pambayarkeun ku bapak. Apa sulitnya hadirin? Pak Alet kalian lagi sholat sih kalau ada di ini bahasa beliau nih. Santri, masih ada santri tidak ya? Iya mah jangan hunggul mau ngaku santri. Ada santri ada? Pakai bahasa saya. Santri tidak punya apa-apa. Apa katanya? Santri tidak punya apa-apa. Tapi apa-apa milik santri. Deal? Ayo salik. Salik tidak punya, tapi apa-apa milik. Itu
kan kita tidak punya, maka Allah beri tuh. Eta sih mah keur miskin ngaku boga cek Gusti injor ya tuh. Betul? Ada yang sulit bagi Allah enggak? Waduh Kang, sekarang harga pertamax mahal naik. Ya itulah Indonesia hebatnya. Nah, kemae lah. Da kumaha deui mun Indonesia pindah ka Jampang. Indonesia kene dia teh nya. Pertamax naik, mahal tidak harganya? Mahal, ngambek tong. Tong. Naon sababna? Jangan pernah melakukan sesuatu untuk kita. Kalau melakukan sesuatu untuk kita sendiri, kita yang nanggung. Jadilah mahal. Kenapa mahal? Karena kita tidak punya kemampuan. Tapi saya mau tanya, bagi Allah mahal atau murah? Lakukanlah pekerjaan-pekerjaan yang disukai Allah supaya jadi murah semua. Saya tidak pernah main, Pak. Nggak pernah saya bawa keluarga main, nggak pernah. Anak, pemajikan, keluarga Azain ini tidak pernah main, tidak. Saya katakan, urang manakiban yu di Bali. Ayah di Pasugeng, hayu atuh berangkatlah manakib ke mana? Ke Bali. Bari ngadaguan manakib ka Kute, ka Sanur. Ngadaguan naon eta mah? Manakib gitu. Tidak ada niat. Makanya ai ka Bali sabarahaeun. Duh katunya ada di tanggal walar ku manakib gitu. Teu ngarti deui. Ngerti teu? Persoalannya bukan pada pemahaman di sini. Persoalannya pada keyakinan. Yakinlah. Nah, banyak lagi lah ceritanya nanti. Min alamatin najhi fin nihayat ar-ruju'u ilallahi fil bidayah. Nah, supaya segala sesuatu itu jadi mudah. Tadi kan disampaikan begitu. Tidak ada yang sulit bagi siapa? Tidak ada yang mudah bagi siapa? Supaya segala sesuatu itu jadi mudah, maka min alamatin najhi fin nihayah, tandanya orang akan ditolong oleh Allah pada akhirnya, ar-ruju'u ilallahi fil bidayah, kembali kepada Allah saat memulai. Jadi dari awalnya sudah diniatkan untuk Allah. Dari awalnya sudah diniatkan untuk ya Allah ya Rabbi, abdi teh hoyong manakib kana grog, hoyong kacana kulawargi sareng sadayana. Mugi-mugi Gusti maparin alat supaya abdi tiasa dugi kana grog. Komo upami tiasa kapimilih ku sadayana mah kanggo manakiban. Lain kanggo ameng. Lain kanggo usaha, kanggo naon? Manakib Tuan Syekh, kalawan kagungan Tuan Syekh. Ya nanti diberi. Aya gorobak-gorobak wae mah. Dari awal sudah untuk Allah. Maka nanti kemuliaannya juga akan sampai kepada Allah. Iya mah, karek ek wirid geus nanyakeun, wirid paregi naon ya? Ngarah beunghar. Oh, jadi ti mimitina geus sayang naon? Hampura lamun tungtungna teu nepi ka Allah. Begitu. Jadi keberhasilan di akhir tergantung perjuangan di awal. Kalau dari awalnya sudah kembali kepada Allah, maka akhirnya juga akan kembali kepada Allah. Mana contohnya? Sebenarnya hadirin, kita sudah dididik ini oleh orang tua kita. Ku guru-guru fikih urang geus dididik. Oh, asa encan ah. Nih kutunya ho. Mana usolli fa nawaitul wudu'a
li raf'il hadasil asghari fardhon sing tarik atuh ngomongna fardhon eta geuningan arruju ilallah fil bidayah geus aya lillah karek geuniat sholli fardhu dzuri arba rakaatin usaqbil qiblati adaan lillahi ta'ala. Selalu dalam niat kita itu ada bahasa lillah, eta teh arruju ilallah fil bidayah. Saat niat saja kita sudah kembalikan lillah kepada Allah. Bahwa eta teh karek jadi bacaan orang mah. Jangan-jangan itu baru jadi bacaan saja. Belum jadi praktek. Ini kalau kayak orang pacaran, sayang, aku berjuang habis-habisan dari rumahku, padahal larangan orang tuaku begitu besar. Ini kulakukan hanya untukmu sayang. Ai datang kadinya kabogohna teh ditanya nyatu itu loe. Cek kabogohna teh udah aa. Ongkoh ti imah hayang ka abdi aing geus ka dieu nyatu lapar sayang teu kuat. Itu permasalahannya. Masalah, seorang salik sering terjebak dengan tipuan setan, ingin mencapai husnul khotimah baik di penghujung tanpa husnul bidayah baik di awal. Ia terlena menunggu kebaikan di penghujung tanpa memperjuangkan kebaikan di tahap awal. Padahal kebaikan di penghujung itu hasil daripada perjuangan di tahap awal. Ya salik. Nah, jadi adanya irji'i ila rabbiki radiyatan diawali dengan ayat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Olah dulu nafsunya baru nanti akan irji'i ila rabbiki radiyatan. Iya, ini hampir sama man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Siapa orang yang bersinar asyraqat, siapa orang yang sudah kepada Allah pada permulaannya, maka pasti kembalinya akan kepada Allah. Lamun dina beus aya merek Jakarta Sukabumi, pasti eta beus teh balik deui ka Sukabumi gitu tuh. Sanajan idit ka mana? Balik deui ka mana? Sukabumi. Sabab geus jelas tujuanana. Makanya jangan bertanya kaya kalau belajar tarekat hadirin. Apaan awal lagi ilahi anta maksudi lain. Benghar anta maksudi, jabatan anta maksudi, jadi mursyid anta maksudi. Tidak, diawalinya sudah kita sampaikan arruju kepada Allah. Maka kemarinlah waktu di Makbaro itu saya dapat kata-kata tapi poho deui kumaha teh? Poho deui. Naonnya? Hebatnya perjalanan menuju Allah itu eta mah engke geus balik memeh ini makal nepi memeh mangkat. Pan arruju ilallah fil bidayah mimitian wae geus balik. Pan di mana oge mang balik malamun init kakarak naon. Ieu mah can init geus naon? Geus balik gitu, geus balik memeh init bakal nepi memeh mangkat. Jadi sebelum berangkat juga sudah sampai kepada Allah. Kalau diawalinya kepada Allah. Tapi kalau tujuannya bukan kepada selain Allah, jangan kaget kalau nanti ujung-ujungnya tidak akan sampai kepada Allah. Gitu. Apa yang dilakukan saat melakukan perjalanan itu? Badan kita sesuaikan dengan aturan Allah. Dan kolbu kita olah supaya sampai kepada Allah. Maka bagi para salik, ayo salik, mastudi afi ghaibis sarair. Iya. Sok disebut ilmu hikmah gitu. Mastudi segala sesuatu yang disembunyikan
fi ghaibi sarair, dalam samarnya rahasia sir kita di dalam itu, zahara akan zahir, fi syahadati dzawahir, pada kesaksian zahir. Segala sesuatu yang disembunyikan di hati itu akan ternampak di zahirnya, karena zahir itu adalah pancaran dari hati. Jadi kudu nanyakeun ka batur lah, mah urang oge sabarang bisa nyaho. Ieu jelema teh naon tujuanana kitu. Geus kaame istilah abdi mah. Istilah saya itu lah ngawangkongkan itu kadige geus kaame hayang duit. Nah, sesuatu yang disembunyikan di dalam itu akan zahir. Itu karek panggil ngeusra seri ka awewe teh deug geureun bogoh lah eusina mah. Kan bisa dilihat gitu apa namanya, body language, bahasa tubuh itu lebih jelas daripada bahasa hati. Dalam arti sesuatu yang ada dalam hati kita itu akan ternampak dari zahir kita. Jelema anu bogoh geus katingali, nu lapar geus katempo mah. Da melong ge geus teu kana boga imah atuh kana caneuteun. Gitu, kayak didinya balik da geus teu katempo beungeut pamajikan. Nu katempo na mah eta na we. Itu aya abdi teu gaduh kumaha ngalamun we kege ngalaman. Itu substansi zahir itu gambaran batin. Kalimat inti adalah ustudia disimpan, sarair itu batiniyah, zawahir itu zahiriyah. Masalah seorang salik sering merasa sudah baik batinnya, padahal orang lain melihat keburukan dohirnya. Ia sulit dinasehati karena merasa sudah besar. Sering seorang salik itu merasa sudah baik. Makanya hadirin ginilah bahasa lempeng nama sing setunuh ya malah. Bahasa lempeng nama kieu lamang lah. Hirup masing bener, hirup masing ngantong aku bener, ngomong aku pang bener na, hirup masing tong aku bener, ngomong aku sabab di mana mah urang aku bener eta teh salah. Tapi ngomong aku pang bener na jadi pang naonna, pang salah. Itu hirup masing bener. Lamun teu nyaho naon? Tanyakeun. Mun nyaho bejaan. Nu ulah nyanyahoanan. Mun teu nyaho tanyakeun. Mun nyaho bejaan. Nu ulah nyanyahoanan. Eta nu mau cilaka teh nyanyahoanan. Rasaan ada urang teh bener itu. Pugu batur kideuleu da salah keneh teh. Hayo ngotot ka batur teh asa pang benerna. Justru jadi pang naonna? Pang salahna. Belut teh. Ye kehedu kitu mah orai. Ceuk aing belut-belut, orai goblok gok teh. Aya belut teh ngegel kieu nya nyeta orai. Hayo. Syattani baina may yastadillu bihi aw yastadillu alaih. Manusia itu terbagi dua. Syaitan itu lain dua setan. Manusia itu terbagi dua. Baina may yastadillu bihi, ada orang yang dia itu yastadillu, memohon dalil bihi pada dirinya, membimbing orang lain, mursyid. Atau ada orang yang membimbing orang lain atau diminta bimbingannya. Aw yastadillu alaihi, atau orang yang mencari bimbingan. Al mustadillu bihi, orang yang membimbing orang lain, arifal haqqo li ahlihi, dia ma'rifat, dia mengenal Allah li ahlihi, untuk dirinya dia sudah mengenal Allah. Fa asbatal amra min wujudi aslihi,
Maka dia menetapkan segala sesuatu karena wujud aslinya, karena wujud Allahnya, karena wujudnya Allah, karena zahirnya Allah. Jadi dia menghukumi segala sesuatu itu tidak melihat fisik ini, tapi dia langsung melihat Allahnya. Mun cara dalang teh mah nu nempoti tukang jeung nu nempoti hareup. Pernah ningali golek teh? Henteu pernah, kemaya tuh. Golek teh bisa rame teh lamun ningalina ti hareup mah. Heeh, ti hareup di luar. Tapi lamun ningalina tukang ngendalang mah jadi gila nu da oge. Oh nu panayaga molor teh tukang ngegendalang keur gagaro teh lah darangna oge bari odu kadang bari dahar darangna teh. Nah, orang yang yastadillu bihi, orang yang sudah wusul kepada Allah, melihat segala sesuatu yang dilihat itu Allahnya. Sedangkan wal istidlalu alaihi, orang yang masih mencari, yang membimbing, man adimal wusula ilaihi, dia belum sampai kepada Allah. Wa illa famata ghaba, saat dia hilang, hatta yastadillu alaihi, dia mencari kemana-mana. Wa mata ba'uda, saat dia jauh, hatta takunal atharu hiya allati tuwsila ilaihi, maka segala makhluk yang dilihatlah yang menjadi jalan dia kepada Allah. Orang itu terbagi dua, ada yang membimbing orang lain, ada yang dibimbing oleh orang lain. Caranya bagaimana? Seorang pembimbing atau mursyid, dia melihat hanya kepada Allah. Dan seorang salik atau orang yastadillu alaih, dia mencari bimbingan, mencari isyarat, lalu mendapatkan isyarat-isyarat dari bimbingan, sehingga dia bisa sampai kepada gurunya, kepada mursyidnya. Ai urang mah mantakan tong sok ngerasa bener, da urang mah kabeh oge masih yastadillu alaih, teu acan jadi yastadillu bihi. Perbedaan yang mencolok dalam perjalanan menuju Allah antara orang yang masih raba-raba yastadillu alaih melalui alam, dan orang yang sudah tembus kepada Allah. Yastadil adalah yastadillu bih, adalah orang yang usul ma'rifat kepada Allah, dipandu oleh Allah, dan yastadillu alaih, orang yang masih meraba-raba menuju Allah. Masalah pada tahap awal salik harus yastadillu alaih, mencari petunjuk dari alam menuju Allah untuk mencapai yastadillu bih. Dipandu oleh Allah, terkadang salik tergesa-gesa ingin yastadillu bih, tidak tekun dalam yastadillu alaih. Ayo salik ari jadi tukang macul terus saja jadi murid tidak apa-apa. Karena yang sekarang jadi mursyid juga tidak tahu bahwa dia itu mursyid. Rasanya itu naon kene we murid. Ini kan sebenarnya mengulas tahapan dari bawah, dari hikmah yang di bawah. Jadi tong waka ngabimbing batur bang, urang babarengan we diajar. Saya pernah bertanya, Pangarsa Uwa pernah bertanya kepada Pangarsa Abah, Pangarsa, dupi Pangarsa makom teh tos di mana? Waduh, bertanyalah. Orang ngaji hikam bertanya kepada pengamal hikam. Upami cara melak pare mah ieu teh nemetan nur ajengan. Kata Pangarsa Abah, kalau mas dalam ibarat nanam padi ini baru nanam. Sekelas mursyid itu teh. Berarti orang mau kebun garung kene teh euy. Can jadi sawah-sawah acan teh. Leuweung kene. Maka istiqomahlah, terus amalkan terus. Jadilah yastadil alaih yang baik. Jadilah murid yang baik. Ikuti saja apa kata yastadillu bih. Ikuti saja apa kata guru mursyid. Nanti juga Allah sendiri yang akan menaikkan makom kita. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'atihi alwasiruna ilaihi wa man qudira alaihi rizquhu as-sairuna alaihi.
Oh, ini sudah mau habis ini hikam dari pengersa uanya. Liungfi, sebaiknya zu sa'atin min sa'atihi, orang yang memiliki keleluasaan itu menginfakkan waktunya. Siapakah orang yang sudah memiliki keleluasaan? Dialah al-wasiluna ilaihi, orang yang sudah wusul kepada Allah. Jadi yang boleh membimbing itu orang yang sudah sampai. Mang lamun rek jadi petunjuk jalan amang kudu geus nepi. Kajeng ayo tenang jeung abdi. Apa kitu sogan lah piraku ge kadinya. Datang teh mulik ai maneh nyahun teu henteu kelo sugan sia. Waman qudira alaihi rizquhu, dan orang yang ditakdirkan oleh Allah rizquhu, rizkinya, as-sairuna alaihi, orang yang mengikutinya. Jadi yang boleh membimbing itu yang sudah sampai kepada. Jadi hari ini hadirin, hari gini zaman ayeuna banyak orang yang belum sampai tapi sudah merasa menjadi pembimbing. Manehna oge raraba keneh, cacapa keneh. Ai taun geus ngabimbing. Ngantur batur, tutungna sasam kabeh. Bari jeung uka-uka eta ge dijangjikeun lamun kitu bakal kieu, lamun kieu bakal kitu, tenang jaminanna aya ada teh kabur deui. Aduh, lamun rek nganter ka awewe kudu pernah ulin lah ka awewena tuh. Ulah ningang datang teh kayak nu mananya awewena poho deui cenah. Waduh, berarti orang yang membimbing ruh orang lain adalah orang yang sudah sampai ke tingkatan ma'rifat. Orang yang belum sampai jangan memposisikan diri membimbing ruh orang lain. Aduh, ayeuna teh keur usum euy. Aya sairun rasa wasilun itu. Aya salik rasa wusul. Ciga nu geus pangnepina, padahal mada karek sarua kos urang. Tapi geus hayang ngabimbing ruh ngangkatan wakil talqin. Ngabimbing nu tungtungna eble anu aya. Masya Allah. Mursyid itu terbagi 3. Terbagi, ada mursyid saja, ada mursyid kamil, ada mursyid kamilul mukammil. Ini mohon maaf saya tidak melihat di dalam Al-Anwarul Qudsiyah Syurutul Irsyad, saya tidak melihat dulu dalam Tanwirul Qulub, saya tidak dulu melihat dalam kitab-kitab yang lain. Saya hanya mengikuti apa yang disampaikan oleh Pangresa UA. Kunaon mang kapetelan euy panon aduh kulasan. Apa itu kapetelan? Jika tuh ada bentes ngomong. Sarua kene atuh kecepretan mah. Kenapa matamu? Aduh ini Pak, saya terpercikan alasan. Keur ngelas atuh muncrat kana panon. Jadi rekamanna arek ka Cicendo cenah rumah sakit mata teh Cicendo lain di Bandung. Apal teu? Henteu ye eta. Datanglah kepada orang yang pertama. Tadi mursyid apa? Mursyid saja. Kieu mang begini caranya. Bapak dari Nagrog naik angkot ke Selamat, dari Selamat Bapak Selamat Lestari Selamat Toserba naik angkot ke Sukaraja. Nanti dari Sukaraja Bapak naik bis ke Bandung, turun di Leuwi Panjang naik angkot anu jurusan Ledeng, turun di eta di poho deui ngaranna teh
memeledeng teh belokan nanti naon teh hanapeun jambatan teh apa teh naon ngaranna di Sukajadi di Sarijadi naik angkot jurusan stasiun tak engke bapak papanggih jeung Cicendo mursyid eta ngaranna itu mursyid dia membimbing ari pangaresa saur saha nu kamari jelema nu kada ditu ge kitu. Jadi dia sudah membimbing, tahu bimbingan. Nepi encan mah oge. Ningang teh naik angkot ka kota ai pas keur usum marema kieu mah diputerkeun angkot teh. Jadi turun di Selamat teu ngaliwatan Selamat. Waduh, ieu ka mana ieu we? Nah jadi kieu turun naik angkot jadi Kabaros. Oh, ti Baros teh ka ditu mang jadi menarik mah ka terminal naik deui angkot jadi nepi ka Cisaat. Ti Cisaat naik deui angkot arek kadinya teh jadi nepi deui ka Cikonang. Ti Cikonang geus deukeut naik angkot nepi deui ka Selabintana deui. Ieu teh kumaha kalah ka dieu deui wae goblok teh cenah. Sapopoe eta can nepi ka Bandung mulek ke di dinya. Akhirna nepi lah ka Sukaraja. Ari pas geus nepi ka Sukaraja teh geus jam 10 peuting. Eueuh beus nu ka mana mah di? Ka Bandung ngenong di Masjid Sukaraja. Ari isuk-isuk aya beus nu ka mana teh? Ka Bandung teh. Bandung naik. Padahal eta mah beus JS. Jusub keluarga teh dengan jusub sekeluarga tujuanna teh ka Cirebon. Jadi Bandung nanti biji teh Cicaheum. Pak abdi ka Bandung mana itu terlalu panjang. Oh Pak ieu mah Cicaheum. Turun di Cicaheum. Naik neangan angkot 3 poe karak nepi ka Ciceno. Nepi ka Ciceno duitna beak panonna geus tereh buruk. Nepi teu? Nepi lila tuh. Lila. Banyak pengorbanannya. Itu kalau kita ketemu mursyid. Ini kedua mursyid nawan Kamil. Nah, mursyid Kamil. Yang bagaimanakah yang disebut dengan mursyid Kamil? Kamana mah? Waduh, kelas. Kade mang kade. Jang, eta motor panganterkeun ieu jung ka ditu. Ka Sukaraja. Engke titipkeun kana bus. Nya. Ai geus kana bus beuna engke we pokona titipkeun kana bus. Engke urang nelepon. Heeh. Nelepon ka saat ditelepon ku aing ka kenekna. Dititipkeun maneh. Heeh. Engke geus di Bandung, tak telepon di urang. Engke aya dulur urang nu yang maneh. Dianterkeun ka ditu. Itu mursyid Kamil. Dia sudah menguasai keadaan semua. Dia sudah sampai ke sana semua. Akhirnya diantur ku dulurna teh naik naon. Aya tukar nyambung dongengna naik naon. Motor. Breng teh hujan. Buadag atuh nyisi heula. Sabuat keur nyisi teh bana kences. Heueuh neangan heula ngadodorong ka tukang tamal ban, tamal heula. Ningang init beak bensin. Dorong deui terus nepi ka Sukaraja teh burit. Naik kana bus nepi ka Bandung teh peuting dulurna teh geus sare di telepon teh. Waktu di terminal teh ngaringkuk sare geus aya nu rek malak teh alah. Geus kureungit teh alah, geus ditawaran bencong teh alah. Eta sapeuting nightmare malam yang menakutkan. Isuk-isuk teh datang dulurna nya. Aduh mang punten. Abdi ieu bade angkat tamal engalan naik. Da dibawa ka Ciceno ngalelengkur da can muka rumah sakitna ge. Eta mursyid Kamil. Kumari mursyid nu terakhir naon? Kamilul. Kunaon panon maneh? Kelas nya teh mang.
Oh, ka mana rek ka Ciceno? Duh, eta teu nyaho di ka Bandungna. Kesa gedeungnya, sagedeung naon deui nya kesa gedeung. Beberes. Ayo, naik kana mobil. Naik ke kana mobilna. Oh, kitu panon hau. Udang, di mana ieu Ciceno? Lieur heula teu. Susah heula teu. Cukup naik. Itulah kamil. Paham tuh? Cukup Bapak Ibu itu diijazah, diamalkan, ngese urusan mursyid nu mawakan itu mah, ngese urang mah. Cuman kita sebagai sairun baik-baiklah menjadi seorang penumpang. Tong ciling cingcak itu kadieu. Maka tugas sairun adalah al-i'tisam bihablillah, satia. Kudu naon urang mah? Geus cekel. Ripuh mah ada panon sia, anu ripuh mah lain mobilna. Makin dilas segala tu panon jadi gitu. Heuh ka petel heuh mentak sabar we, tenang we da ieu keur maju. Paham? Ihtadarrahiluna ilaihi bi anwarit. Geus can dijelaskan tadi can? Masalahnya belum? Belum. Sok. Masalah sering terjadi amalan seorang salik tidak dibarengi dengan ikhlas. Ikhlas adalah bersih hati dari seluruh gangguan penyakit hati. Ruh menembus alam lahut, tidak terhambat oleh gangguan mulki, malakut dan jabarut. Jadi persoalan seorang salik, salik saat melakukan perjalanan teh eta ongko hayang ka Ciceno atuh geus dibawa ku mursyid kamil. Mau kamil tinggal naik di jalan hoyong pipis. Ari geus pipis teh make hoyong jajan. Ari keur jajan aya dulurna dadekul ngawangkong jeung dulurna. Jadi tinggalin kebutuhan kita cukuplah di dunia mah asal bisa hirup tong hayang leuwih. Yang penting kita sampai kepada, kalau sudah sampai kepada Allah, Allah yang memberinya. Teu kudu capek deui. Itu loh. Persoalan jadi seorang murid teh kadang-kadang mah teu satia gitu. Duh aing teu beunghar-beunghar cenah aing nu tarekat ieu mah kumaha ieu teh? Pinoh deui ka tarekat itu. Dingong di itu teh ternyata hayang beunghar teh kudu mayari itu, mayari ieu, pinah deui ka tarekat ieu. Perjalanannya jadi capek Pak. Tas we amalkeun we. Adapun persoalan-persoalan wajar da ceuk tadi ge di mana urang teh? Di dunia. Ihtadarrahiluna ilaihi bi anwarit tawajjuh wal wasiluna lahum anwarul muwajjahah fal awwaluna lil anwar wa haula'il anwar lahum li'annahum lillah la li syai'in duna kulillah summa dharhum fi haudihim yal'amun. Ihtadarrahiluna, orang-orang yang melakukan perjalanan kepada Allah, mereka mendapatkan petunjuk ilahi kepada Allah bi anwari tawajjuh, dengan cahaya tawajuh. Tawajuh teh lain nungkul kumaha dikakerek kitu lain tawajuh tuh. Sare tuh. Jadi yang menjadi petunjuk bagi seorang murid adalah at-tawajjuh, konsentrasi, setia, al-i'tisam bihablillah, watasimu, teungut kalinuan, tegedag keanginan, tatap rengenek nyakal pageuh, baru mendapatkan petunjuk. Seorang murid ingin mendapatkan petunjuk, tidak perlu berpikir aneh-aneh. Seperti apa? Gini, itu dikisahkan zaman Syekh Junaidil Baghdadi radhiyallahu anhu. Junaidil Baghdadi Karawang lain.
Lain, bukan. Dulu ieu mah. Syekh Junaidil Baghdadi asli. Yang asli yang zaman dulu di Irak, lain di Karawang, di Irak ieu mah. Di Cakalawa lain ini mah di Irak. Syekh Junaidil Baghdadi diundang oleh muridnya yang ada di Tigris, menyeberangi Sungai Tigris. Sampai di Tigris membuat acara manaqib, acara. Selesai acara, sedang acara hujan gede, hujan besar. Lalu perahu mereka itu, perahu Syekh itu terbawa arus. Jadi perahu nanti ke bawah leungit. Selesai acara sampai di pinggir sungai tidak ada perahunya. Muridnya panik, aduh punten pangresa, da tadi dibeungkeutkeun. Tadi kami ikatkan, cuman mungkin terlepas. Ya sudah, gak apa-apa. Ya sudah, gini aja. Kamu berdua, santrinya itu berdua muridnya. Pegang saja jubah saya. Disuruh memegang apanya? Lalu sebutkan dalam hatimu, Junaidi, gitu, yakinlah kepada saya. Perem. Medol, lempang we. Junaidi. Berjalanlah di atas air. Satu murid terus Junaidi. Yang satu lagi mikir. Nah, nyebut karan Junaidi goblok. Pan Allah nu mereka kekuatan langsung. Allah nu mereka muliakan. Allah nu mereka hebatan. Nah guru urang makur jalan ti kalalep atuh eta mah. Dia tenggelam. Air nu hiji Junaidi. Ngeus Junaidi. Oh, atos mama, atos. Han, pembaturan abdi ka mana? Da si eta mah pan hebat. Jadi bagi seorang murid itu berpikir itu justru salah, Pak. Tanya sama Pak Hendra. Nanti dia akan bicara kalau ada waktu. Tanya sama Pak Hendra. Tugas prajurit itu apa? Melakukan. Tugas perwira itu apa? Mempertimbangkan. Tugas perwira tinggi itu apa? Memerintahkan dengan sudah dipertimbangkan segala sesuatunya. Yang repot kalau ada prajurit mempertimbangkan. Kan sudah saya ceritakan di bawah. Terus beres sama pembukaan ge. Oh, prajurit mempertimbangkan. Serang. Tapi dalam dipikir, buset itu serang-serang teh balik, namanya ditahungkul goblok. Emang genah kitu di dar-dar teh. Ke tenang we dagoan teh sagedeung di dagoan. Eta kudu ngidupan eta teh tungtungna paeh kabeh. Jadi prajurit itu melakukan, murid itu itadar rahilun bi anwarit tawajjuh. Yang wajib bagi seorang rahilun, yang wajib bagi seorang salik adalah tawajjuh. Dia terus setia, dia konsentrasi kepada bimbingan gurunya. Wal wasiluna, sedangkan orang-orang yang sudah wusul kepada Allah, sedangkan para mursyidin, lahum anwarul muwajah, mereka sudah memiliki cahaya yang bisa dipegang oleh muridnya. Fal awwaruna lil anwari, orang-orang yang pertama itu atau salikin itu atau rahilun itu mencari cahaya. Jadi kita melakukan perjalanan itu mencari ayahnya lagu nanti mencari cahaya. Leto ngeting naon lagu paling tanya hopodi. Jadi mencari cahaya. Jadi tugas kita itu mencari cahaya. Jadi lamun cara budak eta mah main petak umpet. Petak umpet teh ucing-ucingan atulah. Neongon bakekong beunang. Neangan deui terus. Wahaula il anwar, tapi mereka yang sudah wusul lahum, mereka yang sudah wusul, mereka yang memiliki cahaya. Kenapa? Li'annahum lillah, karena mereka tidak memiliki tujuan lain kecuali kepada
la li syai'in duna, tidak kepada selain Allah. Maka tugas para mursyid adalah qulillah, ajarkanlah lafaz Allah. Qulillah, talkinkanlah lafaz Allah. Summazarhum, kemudian biarkanlah para muridin ini fi haudihim yal'abun, terus mengolah dirinya di dalam telaga kesendirian. Itu lain dia meminang ditalkin ai dikir tara. Alhamdulillah abdi tos aya genep kalina abdi talkin. Asok dikirna nyata tara. Baik, nah sekarang itu hikmah yang dulu itu hadirin. Coba dilihat materinya, dilihat. Aduh, tongku irung ningali da kusoca. Nah, kalau dari hikmah 32 itu sudah tidak memakai sistem seperti tadi. Betul tidak? Nah, ini begini ceritanya nih. Kira santailah. Aduh. Santailah. Begini, dulu zaman pangersa uwa yang mengajar, materi itu cuma sampai itu. Jadi materi hikam itu cuma sampai 32. Di buku ieu teh. Yang lainnya itu tinggal uwa percepat saja. Lalu kami menyampaikan kepada adik-adik kami, coba atuh hikam uwa teh anu kumaneh dengekeun terus tulis. Nah, dari hikmah ke-32 ini ceramah penjelasan hikam pangersa uwa yang ditulis. Tidak pakai lagi sistematika yang tadi. Jadi ini bisa kita baca mundaek maca. Ya. Jadi yang ini uah penjelasan pangersa uah yang diketik di sini. Jadi bahasa oral, bahasa pembicaraan pangersa uah dijadikan menjadi bahasa tulisan. Bisa dipahami? Sok, aya kena waktu tenang we tenang. Ya pan orang yang beres poe Senin kumaha teh Mang? Oh ya kieu doi Mang. Oh no. Orang itu kalau sudah enggak ada istilah di Eropa sana, ke Eropa tuh bahasana. Di Eropa sana itu ada istilah begini. Das über ich. Saya sebutkan lagi bahasa Jerman. Das ich, manusia itu pertama-tama ingin baik. Ingin? Lalu setelah dia baik jadi das über ich. Dia ingin disebut baik. Mimiti mah hayang bager, ai geus bager hayang disebut pang bagerna. Bener tak? Alah, aya lah sifat kitu na diri urang aya weh. Aya lah. Maka kadang-kadang karena ingin disebut baik, lalu tapi dia belum baik. Hayang disebut bager tapi can bager. Ujung-ujungnya mencari kesalahan orang supaya dia disebut baik. Nah, ini yang tidak baik. Maka cek abdi ge tadi cukup jadi jelema naon, bener ngantong aku, bener komong aku. Sabab jelema lamun ngaku bener pasti cek manehna batur teh naon. Salah, lamun manehna ngaku pang benerna atuh batur teh pang naonna. Salahna da bener mah bener, mulai salahna moal geus bener. Maka tasyawufuka ila ma batona fika minal uyubi khairum min tasyawufika ila ma hujiba anka. Tasyawuf itu berontok. Berontok itu suka. Syawuf itu mencintai, memperhatikan. Mantak dirinya bahasanya memperhatikan. Tasyawufuka kita lebih memperhatikan. Ilama batona fika tentang apa yang tersimpan di dalam diri kita.
minal uyubi dari aib-aib kita, memperbaiki kesalahan dan kekurangan diri itu khairun, lebih bagus, minta syawwupika daripada kita mencari-cari, memperhatikan ila ma hujiba anka dari sesuatu yang tertutup darimu, minal ghuyubi dari hal-hal yang gaib. Tidak perlu mencari karomah-karomah dalam diri hadirin, tapi cukuplah kita perbaiki diri kita. Lebih baik capek ngomean diri sorangan daripada capek neangan kaleuwih nu aya dina diri urang. Harus lebih banyak mencari kesalahan diri daripada mencari kelebihan yang ada dalam diri. Nu abdi mah saya kaleuwih Kang, cek lalaki teh eta bijil ka handap. Sakitu mah lain leuwih eta mah ningtit cenah kitu. Eta mah manuk cenah. Manuk nupang alusna teh nya eta manuk manohtor. Apal manuk manohtor teh? Pan kieu ceningnya. Kumaha nu sare mah cenah sare we urang. Zaman baheula aya awewe tara panggih jeung lalaki. Inung bapana teh maot diurus ku ninina, ngarah teu hayang kaluar ka mamana, nya ku ninina teh ngurus manuk. Oh, manuk naon aya eta mah tigagak cipeu beo nanaon araraya. Oh, ai pek teh ninina ge maot. Tungtungna di imah we kadenge da ku jelema aya pamuda rada pinter saeutik lain cenah eta teh parawan geulis-geulis goblok anu bener-bener sia. Ngan eta mah tara kaluar naon karesepna manuk gampang liwat wik wiu wik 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 wiu wik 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 wik. Naon sih teh kituan kemae di kaki we ngapoe ngaliwat wik wiu wik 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 wik. Lama kelamaan lila kalila bijil awewe teh no wik wiu wik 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 wik. Mang wik wiu wik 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 liwat teh bener anjir golis. Liwat di wik wiu wik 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 mang. Liwat wik wiu wik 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 wik. Tungtungna bijil mang eta geulis kitu. Naon neng manuk naon eta rahasia wik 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 wik. Liwat deui isukna wik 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 mang naon manuk naon eta rahasia wik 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 wik. Rahasia kumaha ieu mah neng manuk jarang langka eueuh di mana-mana. Abdi hoyong terang teu tiasa neng bisi hiber aya nu maok riweuh. Ngan dilebet atuh di bumi dilebet hayu di bawah ka jero aduh. Manuk naon neng ngan teu kenging seueur saur sabab ieu manuk langka pisan. Manuk naon namina manuk manohtor. Wanu bener mang bener mana wah sieun aya ni eueuh di bumi ieu mah kur abdi-abdina sorangan buka sampingna teh teuh. Allahu Akbar manuk mantakan ieu manuk aneh ceuk urang oge. Nah bening lungse kitu lapareun ieu teh. Naon mamna mang cai pipis. Oke abdi pipis selak namina ge manuk manohtor kedah langsung ditotor. Kumaha teh nyesok atuh neng ngaji gang urang paraban. Neng ngaji gang tuh tingali neng tuh ai ningali mamun teh si eta masuk kitu tuh tingali. Oh atuh mang ka dieu lah aduh ampura ajengannya da ieu daripada sarare atuh
Juat imah geus urang bere manuk manoh tor atuh. Sok atuh mong mang kumaha teh? Ieu lapareun neng lapareun. Alah ning jadi maklum neng sabaraha dinten teu kacian posieun emam. Ngoli terus dicolok-colok beres teh. Namang geuningan utak warageun teuing kitu neng. Leung saya deui we tuh. Mang enjing mah pami lapareun cenah ka dieu we nya. Aduh Gusti kuat kudu bijil manuk manoh tore eta. Baik lebih anggap atos lanya. Jadi lebih kudu urang ningali kana aib nu aya dina diri daripada urang neangan karomah nu aya dina diri urang. Mobil yang bagus itu mobil yang selalu dicari penyakitnya. Bener tuh? Boga mobil hayang halus, teangan naonna penyakitna lain hayang ngagul-ngagul kaleuwihna. Da baheula di dieu aya paeman sayahna. Motor sayah mah ditanyakan eta teh na gigi hiji teu kudu kana 2 3 ngageang we. Eta motor geus eueuh tanagaan oge dibangga-bangga we tara dibawa ka bengkel. Tapi kalau mobil kita cari penyakitnya halus mah. Sekarang saya mau tanya ya Salik, ingin baik atau ingin jelek? Cari penyakit dalam diri kita, kekurangan kita apa? Saat ada orang lain mengatakan kekurangan kita, berterima kasihlah. Kaderin kalah ngamak. Sia teh medit goblok jadi jelema teh. Lain naon tong sok nyebut medit. Ari sia kumaha kalakuan hur. Di bejaan kagorengan urang teh kalah ngadat kuduna mah nganuhunkeun. Berarti kita perbaiki. Kartos teh. Makanya pangarsa uwa mengatakan kepada saya, Aang, lamun aya nu muji-muji maneh eta teh bohong. Nah, apa make bohong da sia mah teh boga pujian. Da pujian mah nu Allah lain nu maneh. Lamun aya nu nyebutkeun kagorengan maneh, kabututan maneh eta jelema jujur. Sabab sia mah sabenerna mah goreng. Ngan persoalanana sia teu beuki ngadenge jelema nu ngagogoreng. Leuwih resep ngadenge nu memuji. Jadi lain batur nu masalahna mah maneh. Jadi kalau ada yang menjelekkan kita, harusnya kita bilang nuhun, alhamdulillah, insyaallah urang omikeun. Naon cenah? Bangun kapak sarinya buat itu. Balado sia. Ayo jawab. Aduh, eta amok keneh ku aing disebut bodoh. Ongko geus diajari ikhlas teh. Dasar siapa santri balado. Insyaallah urang omikeun. Karida. Jadi kalau ada yang menjelekkan kita, oh nuhun, berarti dia sayang kepada kita. Hek pun bisa mah bere duit tuh ngagogoreng maneh teh. Nah kitu Pak eta hayang ngagogoreng maneh teh nyiapkeun teh meureun teh 3 poe mah cenah. Da emang wani kitu siapa panggil jeung cia bari haranga bari badag kitu sia dihakan batur oge goblok. Oh nya bere duit. Di situ jadi timbul asih ka jelema nu mikangewa ka maneh. Nah geus ada deui. Jadi mencintai, menyayangi orang yang membenci kepada kita. Carita na si Aang teh naek kana meja tuluy arek labuh aya nu nulungan. Jadi teu labuhna. Kuduna si Aang nganuhunkeun atawa ngadat. Aspek teh si Aang ngadat, waras teh si Aang. Jadi lamun urang aya nu ngajejeleh, aya nu ngagogoreng ngadat berarti urang teh teu waras. Eta mang bahasana teu biteugenaheun atuh tinggal di polumana we kurangan ceuli urangna saeutik.
monyet anjing goblok sia madiet pisan. Monyet angin goblokna anggap eueuh ngedietna cokot beres. Ieu mah tungtungna mah ngomekeun teuing ka mana nu diomekeun teu narima deur jadi keluwet. Tungtungna teh panyakitna teu kaomekeun nu mengomekeun eueuh. Tiap aya bengkel mang ieu mobil amang teh karbu naon goblok tong sok ngomong karbu ka aing. Ya karbu nu aing teh orsinil nyangan. Alah saha kitu ka aing teh. Sini sama kan deuk teh. Apa mobil aing butuh gelut ceuk aing. Mang ieu kunaon mobil abdi ngaberet-bet bangun mah karbu tong sok ngomong lu kitu sia. Tiap aya nu rek ngomekeun dicarekan, aya nu ngomekeun moal. Lamun eueuh nu ngomekeun jadi alus jadi goreng. Maka kalau kita tidak mau dihina, tidak mau dijelekan orang selamanya jadi orang jelek. Kesimpulannya digogoreng ku batur teh urang teh kalah goreng kalah alus. Kalah goreng kalah alus. Kalah alus. Jadi digogoreng teh kalah bedanya hebatnya. Tapi lamun di alus kalah. Nah, eta ilmu hikam eta tah. Ngaji hikam ya. Jadi lamun digogoreng ku batur urang teh kalah sabab urang ngomekeun aya digogoreng tuluy pundung mah nya sarua jeung edan. Madiet sia mah goreng sia mah ngaji eueuhan. Garoblok ya mah. Pundung langsung ini. Hor atuh moal alus-alus. Ayo perbaiki diri kita. Iji deui sabodo da encan siap daharna ge. Daripada tetamat al-haqqu laisa bimahjubin wa innamal mahjubu anta anin nazri ilaihi id law hajabahu syai'un lasatarahu ma hajabahu walau kana lahu satirun lakana liwujudihi hasirun wa kullu hasirin li syai'in fahuwa lahu qahirun wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Ayo asalik al-haqqu Allah itu laisa bimahjubin tidak mungkin tertutupi. Laisa eta lamun lajeng laisa beda ngartina. Laisa bimahjubin tidak mungkin tertutupi. Loh kok nggak kelihatan? Wa innamal mahjubu sebenarnya yang tertutup itu anta kamu sendiri. Anin nadri ilaihi dari melihat kepada Allah. Karena apa? Idlau hajabahu syai'un seandainya Allah itu terhalang. Kaifa yutasawwaru kadinya ieu mah sebenarnya mah eueup nama. Lau hajabahu syai'un seandainya Allah itu tertutupi oleh segala sesuatu. La satarahu ma hajabahu maka yang menutupi itu akan menutupi Allah. Walau kana lahu satirun walau kana lahu satirun seandainya Allah itu ada yang menutupi lakana liwujudihi hasirun maka pasti wujud Allah itu ada yang meringkasi. Wa kullu hasirin li syai'in setiap yang membatasi segala sesuatu fahuwalahu qahirun maka dia akan memaksa sesuatu itu hanya seperti itu saja. Wa huwal qahiru fawqa ibadi sedangkan Allah yang maha memaksa. Tidak mungkin ada yang menutupi Allah karena yang menutupinya Allahnya juga makhluk siapa? Makhluk Allah. Seandainya kalau diperkirakan Allah itu ada yang menutupi ku gunung atuh. Allah teh ditutupan ku naon? Berarti Allah teh ngan ukur sagede gunung, berarti Allah teh aya batasanana. Lamun Allah aya batasanana, berarti Allah teh dipaksa kudu sagede kitu. Lamun Allah dipaksa sagede kitu, berarti Allah teh lain Allah. Maka Allah itu tidak mungkin tertutupi.
Di bawah sudah dijelaskan. Kunaon teu katingali? Aduh eta bingung kene. Kunaon Allah teu katingali? Deukeut teuing. Sahana teh? Allah na deukeut teuing. Ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatika litakuna nidaan lida'al haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Ukhruj, keluarlah. Oh, ya dalil ke jemaah tabligh cenah ya. Ukhruj, keluarlah. Min awsafi basyariyatika, dari sifat-sifat basyariyahmu. Keluarlah dari sifat basyariyahmu. Beuki nyatu eureun, beuki molor seutikan gitu. Beuki kawin entong dipeluhan. Tahan atau tahan. An kulli wasfin munakidin, dari setiap sifat-sifat yang bertentangan li'ubudiyatika, dengan pangkat ibadahmu. Jadi sifat-sifat urang anu bertentangan jeung ibadah ka Allah lawan, usir. Kunaon lawana? La ilaha illallah. Aya sifat alus tadi urang pasti aya di jelema. Ngan loba sifat naonna gorengna anu bertentangan jeung ibadah. Yo, aya teu? Ayeuna ngeunana jam sakieu sare atawa ngaji? Ngopi bari udu di luar atawa ngaji? Nah, eta nu ngeunah eta lawan, kaluarkeun. Ngaluarkeun kunaon? La ilaha illallah. Maka harus ada hentakan itu supaya mengeluarkan. Supaya apa? Saat sifat-sifat yang berlawanan itu sudah mulai kita hilangkan, litakuna nida'al haqqi mujiban, maka panggilan Allah menjadi satu kewajiban. Panggilan Allah menjadi satu. Wa min hadratihi qariban, semakin kita jauhkan basyariyah, sifat basyariyah. Basyariyah itu anatomi tubuh dari diri kita. Mungkin ku urang dikurangan sifat hayawan urang, mungkin timbul natik urang. Semakin syahwatnya kita tekan, maka ibadahnya semakin naik. Semakin nafsunya kita jaga, semakin baguslah kebaikan kita. Wa nafsukat tifli intum helo syaba hubbir radai wa in uyan fatimi ari nafsu kos budak anu eker nyusuan, lamun teu dipesat nyusu ti kajangotan. Paling repot ibu-ibu itu punya anak laki-laki, Pak. Sabab budak awewe mah nyusuna ti ka 2 tahun, lalaki mah ti ka 60 tahun nyusu keneh. Nafsu itu seperti anak yang nete. Kalau tidak dipesat, apa disebut, dilepas, dialihkan, dinaon, disapi, mungkin sunah atau apa, dia tidak berhenti, akan berhenti atau tidak? Tidak akan. Maka semakin nafsu ini kita tekan, bukan dihilangkan, bukan. Tingkatan nafsunya amarah lawamah mutmainna mulimah radiyah mardiyah nuka 7 kamilah tulisanana operator natos nunutan duka belah mana tacan kapenak seratanana. Ayat 116 nu sarua ini mah beda. Mono wah amarah
lawamah, mutmainnah, mulhimah, radiyah, mardiyah. Nu katujuh kamilah. Ammarah. Ammarah teh naon? Gas atulah garah gancang mah. Naon? Ngagas wae. Bujurana gas. Labokeun gas. Gegeleun gas. Sumrewudut teh ngagas. Amaro itu amaro teh marentahkeun gas. Lawamah itu mencaci. Mun cara motor mah rem. Cara motor mah naon? Rem. Wegah kitu, wegah kieu, mung kitu, mung kieu, sieun kitu, sieun kieu, lawam. Mutmainnah itu anteng. Nah, bangsa radiyah, mardiyah, mulhimah itu apa nafsunya para sahabat. Radiyah nafsunya para nabi. Mardiyah nafsunya para rasul, kamilah nafsunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi lain urang eta mah geus pasti lain urang. Jadi kita itu hak nafsunya cuma dari ammarah, lawamah, mutmainnah. Ayeuna kieu Bang. Aya nu nganggo motor metik aya? Gitu. Pan urang mah metik rata-rata ieu teu ngoper gigi, teu ngoper. Dapan tiap ngoper kuplingna leucat salah hiji deui gigina teh kitu. Eta nu kawin. Pan teh aya ngoper kana gigi dua rata-rata teh. Ngan kupling teu bisa. Jadi ni ngangopling pindah pareum gigi hiji deui gitu. Ammarah teh gas. Cekek geng tah. Mana teh Mang Darusna teh eueuh nya ingetkeun mitian meuli pario ningan. Meuli pario. Dianteurkeun ku dealer teh ka imahna. Ori geus datang ka imahna teh dihirupan teh teu hirup atuh goblok. Didorong ka dealer. Ya Darusna sih. Didorong. Mang, ning motor teh pae. Atuh. Bari rem starter, Allahu Akbar. Cing atuh bejaan make kunci rahasia gitu. Geus hirup gas nepi ka imahna standarkeun pareum. Isukna di starter teu bisa keneh wae, dorong deui. Geuning ieu bisa tadi mah na standar bebeja atuh goblok dua kunci rahasiana gitu. Geus bisa pake gajrung teh kana liang ditingali ka tukang goblok sobleker murag hiji. Haruh di mana muragna cenah ieu deui. Ieu ngan kursa bola soblekerna. Di teangan teu aya mangkat ka dealer, "Mang, ieu soblekerna murag hiji teuing ka mana?" Da memang hiji Pak, goblok teh beda atuh cah. Wah. Cek terus kumaha gas wah ngapung moal gas ning teu maju gedean atuh bosno ngubalesat wah heula Abah Haji Yandi di dinya jeung ajengan Wawan kadu pubur diajar naik motor jeung pangersa uwa ngong eta ning geus bisa ngagasna ieu mah ningali we di batur cenah terus kumaha buka kuplingna ngajol mah moal lawunan Pak kumaha ieu gas rem atuh manu mana remna nu mana beledag teh kana tangka cauh eta lamun ammarah jadi orang yang nafsunya bukan marah ammarah itu bukan ngabrung nafsunya picilakaan aya mulai kolot dah mulai naik ka kolot maju ka kolot mulai lawamah mungah naon gigituan celakaan ka masjid teh ajengan yuk urang ngaos Kang urang ngaos yuk udah kamari ngajina ge ngebuang umur aja nu ngaos teh ayeuna mah ngaskol naon aki-aki kitu teu pati kadenge
gitu ya bangusin nanti. Jemahan yuk, jemahan kita patut mati sah. Nah, ini mah lagi kita patut. Lawamah selalu membenci. Tadi rem. Kumaha atuh? Gas lalaunan rem. Panu miti diajar naik metik mah kata ya mobil metik kayak gitu gas rem yo tarem lalaunan eta ngaranna mutmainnah. Jadi bukan dihilangkan amarahnya, bukan dihilangkan lawamanya, tapi diatur dengan baik sehingga sampailah pada mutmainnah yang sudah bisa ngatur gas dan rem, ngatur nafsu amarah dan lawamah. Kalau sudah di nafsu itu jalan, kalau sudah di mutmainnah nanti akan dipanggil, Allah memanggil dengan ya ayatuhan nafsul, terus irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Ada yang punya nafsu ada? Atur amarah dan lawamah supaya bisa jadi mutmainnah. Nah, ausofil basyariyah, sifat-sifat basyariyah kita atur sehingga kita bisa linidail haqqi mujiban, sesuai dengan permohonan Allah, wa min hadratihi qoriban, bisa irji'i ila rabbiki radiyatan fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wallahu a'lam bissawab. Shalawat. Udah hah? Kau keluarga gimana kan sama dia kan? Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Nanti belum Senin.